إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Ya para bapak, miwa para ibu, jemaah pangawasan Masjid Al-Islam rahimani wa rahimakumullah. Hanca orang sedayana masih patulah patali sarang istighfar. Tayana panginten kecap-kecap atanapi lafad-lafad istighfar anu dicontohkan ku Nabi alaihissalatu wassalam, anu kautamahana kalintang pisan luar biasa. Jenuh hadis satu acana didugikan dan istighfar teh biasa ngalengitkan, ya, nyingraikan segala kasusah, kabingung anu karandapan panginten ku umat manusia. Masa jabi teta panginten istighfar ge ngajanjikan ke orang sadayana pahala anu luar biasa, ya, bahkan insyaallah kami orang sadayana maos kaya dihanap sayyidul istighfar, raja na istighfar, tawa istighfar nu paling sae bari diyakini, maksudna naon nu diaosna dibarengan ku manah anu bersih galih anu wening panginten, maka dijamin urang sareana baris lebet ka surga. Ya, kahiji nyata, ieu kursim kuring dipaparin tema secara umum garis ageungna, beristighfar bisa menghapus dosa besar. Jadi salah sawios kautamaan dzikir ka Allah Subhanahu wa taala memang tiasa ngahapus dosa-dosa nu arageung, oge sajabina tiasa kenging pahala anu luar biasa agungnya. Padahal amalan nama kalintang pisan gampil jeng enteng. Jadi memang Allah ngajanjikan, ya, ayah amalan-amalan anu alit, ya, tepira, teperlu waktu lami, teperlu tenaga seueur, tekedah ngaluarkan biaya harta, tanaga anu luar biasa, tapi ganjaranana balasanana ageung, nyata zikir. Jadi nyebat kalimah-kalimah Allah Subhanahu wa taala, kalimah-kalimah thayyibah wa asma Allah. Kata dina Quran kan salah sawiyosna wala zikrullahi akbaru akbar. Jadi zikir ka Allah lebih gede manfaatna, lebih gede pahalana, lebih gede ya tadi kautamaan. Dan tawisna hadis ieu pangintenya anu diriwayatkeun ku Imam Abu Daud, Imam Tirmidzi sareng Imam Hakim. Wa ani bani Mas'udin, katampi ti Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, mugi Allah mikarido ka anjeunna, qala sasauran qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu wasallam ngadau, man qala sahajal manu maca astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Tadugi kadinyanya misalnya sama tama keterangan hukum. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ghufirat maka baris dihampura dunubuhu dosa-dosana, wa in kana soksana jan kaayaan manehna qad estu farro nges lumpat minaz zahfi tinu peperangan. Kan diantawis dosa ageung, ya, ayat 7 dosa nu baradag sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diantawisna
lompat lari dinu medan tempur. Di pangeurang ngilu perang jihad fisabilillah misalnya. Ya, terus ini terus paamprok jeung pasukan jama kafir atau musuh. Yang tadi sangka-sangka sugan teh saeutik, sugan teh laleutik, ai pas amprok jongok kuning loba bari barada senjatana lengkap. Ah ieu mah peleheun jeung tipaeheun, ah lompat ah kabur. Eta teh kategorina dosa gede. Nah kategori dosa gede kabur tinu peperangan bakal nimbulkeun kalemahan ka pasukan ulah. Nya meureun konteks umum mah sarua tinu dakwah nya di urang ge tina berorganisasi secara Islam. Geus bener apal ieu teh mawa kabeneran dakwahkeun jalan-jalan kasayan dipikarido ka Allah. Bismilu berjuang asup anggota di tengah jalan, duh geuning loba iuran. Loba rapat. Loba ieu loba ieu ah kaluar. Eta teh sarua sebenarnya. Dosa gede. Kenapa? Karena bisa nyababkeun nu lain lemah. Si anu ge kaluar teh asup bahwa nurutan we. Ya, da pedah. Sieun maya loba ya aturan da hirup namung diatur mah kitu hayang sesoranganan we teradaek milu aturan kan sanes tamun konteks umum mah siga kitu nya konteks leutikna jadi kasuk dosa gede teh lain dina perang dalam arti jihad fisabilillah ya atinu dakwah ge sama kin urang berjamiah nya kan ge sarua berjamiah ge perang teh minimal merangan hawa nafsu ya, hawa nafsu teh diperangannya kaituna kahayang sorangan cik sorangan mah dasa bener wae ya, dal cik nu lain macan. Jadi intina lah pangentena ikhwan fillah rahimakumullah. Jadi kalau buat kategori dosa agung teh nyata lompat kabur tina peperangan ya. Jadi hatina pami urang geus diamanahan hiji jabatan hiji kadudukan anu aya dinu dakwah jalan Allah wayahna tong mundur tong lieur jadi ketua jamaah teh EDKM teh coba diomongkeun salahkeun we angeus eureun ah nah itu berarti urang mah mundur kabur tinu peperangan ya, dosa gede we nya. Tah di dieu naon doana teh nyata astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astagfirullah abdi nyuhunkeun panghampura panghampunten ka Allah. Astagfiru abdi nyuhunkeun panghampura. Nah, bahasa umumna mah hapunten ya Allah gitu kan. Samudaya kalepatan alladzi anu la ilaha taedi pangeran wajib diibadahan illa huwa kajaba mantena. Al hayyu nu maha hirup. Nah, jadi hirupna Allah teu dihirupkeun. Hirupna Allah al-qayyum berdiri sendiri. Teu butuh kunu lain. Teu ngagantung kanu lain. Tak al-hayyu maha hirup dina hartos hirupna teu dihirupkeun, teu dilahirkeun. Oge al-hayyu teh maksudna mah hirupna abadi. Moal kakeunaan kumaha? Urang mah hirupna dihirupkeun, sanu ngahirupkeun urang. Allah. Kadua, panuntungan hirup naon? Mau. Nya, mah. Tapi Allah mah kan teu dihirupkeun, oge moal mau. Al-Qayyum. Hirupna Allah. Nya, Al-Qayyum. Ya, berdiri sendiri. Ya, akhirna teu butuh kana kanu kunu lain, teu bergantung kanu lain.
Ada orang mahirup ku hirup nak butuhkan ulain. Aja lemah butuhnya. Bisa hirup sorangan? Mal bisa. Alika gobral kadunya. Ya, mal bisa jol hirup mah pasti butuh. Ya, ngurus kurang sadaya. Ya, geus gede ge sarua butuh batur hirup. Ya, pamajikan salah. Geus rumah tangga butuh deui deui ge nya. Batur hirup ka urang nalika urang ka sekolah butuh boga budak. Eta budak teh nya nalika urang geus rempo jompo geus teu bisa kukumaha atuh aya boga budak mah meureun budak urang nu ngurus. Nah, jadi gitulah perjalanan manusia. Nah, tak sifat Allah mah laisa kamislihi syai. Moal aya, moal sarua jeung makhluk. Jadi tapi sifatna al-hayu al-qayyum wa atubu jeung abdi ge taubat ilaihi kaman tenna. Jadi abdi istighfar ya Allah punten samudaya kalepatan abdi jeung tampi taubat abdi kitu meureunlah cindek nama ieu teh arti tinu kalimat ieu teh nya astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadi naon kautamana? Gufirat dunubuhu, dosa-dosana dihampura. Berarti dosa-dosa malain hijinya. Oh, ba. Soksanajan dosa nu badag wa in kana qad farra minaz zahfi soksanajan manehna baheula pernah kabur dina peperangan. Ya, karena eta nimbulkeun kalemahan. Ya, nyababkeun umat Islam bisa eleh eta kategori dosa besar. Jadi hartina ya. Pami urang ngalaksanakeun, ngalakukeun hiji pagawean nu nyababkeun umat Islam teh jadi lemah, jadi hina, jadi eleh kategori dosa gede. Kategori tak urang sebagai umat Islam teh tong nembongkeun, tong ningalikeun kalemahan ka umat nu lain teh nya. Umat Islam teh jadi contoh anu aduh tepi karesepnya ieu the kill of the kucel pangintenya bodoh misalnya itu nya nah, itu kan nyababkeun nu lain musuh Islam percaya percaya di umat Islam mah kudu kuat buat kuat imana kuat mentalna bahkan kuat fisikna itu pesak naga di panginten kedah kuat. Ya mau umat Islam teh aduh lemah. Leuleus gawengan sare moyang. Aduh kumaha. Jadi ayeuna batu teh naruruten. Moyang teh gawe teh. Yang maksudnya masih punya produktif gitu ya. Masih hebat. Ya. Itu ulahnya ikhwan fiddin harus aktif urang teh nya. Agresif cuma manfaatnya sajan urang teh sepuh lakukeun hal-hal nu mah bolehlah kali-kali urang ya refreshing olahraga bot tapi ulah unggal pewe sing guring kan sabaran dengan unggal pewe ta bosan-bosan isuk-isuk di kasore kan kukulilingan siga nu pagawe nu lain itu kan ini kan kitu mah kali-kali pokok mah urang taat ibadah ka Allah mau aspeknya lakukan kemanfaatan ya. Jadi kan hal-hal anu perlu dilakukan kurang saya sadayana melak-melak naon atau tadi buka kebon mahnya cok tancepkan tak segala rupa pengen itu nah, ya manfaat itu alpukat pun bisa mata ini kan seperti kisah anu luar biasanya. Aki-aki ngeskolot 180 tahun tapi masih kena sempat nancepkeun tangkal korma. Mana mah meureun tangkal kalapa. Bari ngeskolot. Ya, anu teu aya manfaatna keur dirina kan. Ya, cek ukuran manusia naon manfaatna? Usia ngeskolot nancepkeun tangkal kalapa. Da moal aya manfaat. Sancan buahan ge kaburu maot. Cok tangkal kalapa. Ya, buahan seberat tahun timimiti nepi ka buahan bisa 5 sampai 10 tahun ya
Jadi sencan buahan ge kaburu. Kaburu mah. Tapi da aki-aki na emang lain samanea. Dua manea super emang. Lain aki-aki makin tua. Cucunya segudang kayaknya. Tadi udah lo aki-aki teh gitu ngaku bujangan tapi cucu. Saya ingat kamu ada yang gitu ya. Anggung cesasmi ya teman, saya seru semua. Ya mah luar biasa aki-aki itu. Mere manfaatnya ngancepkan cangkal korma, tatangkal kelapa mandi urang mahnya. Nah hayang naon, hayang mere manfaat. Ker anak turunanana. Ya, hayang mere manfaat ker rundayana. Nah darumasa manehna ngasaan metik ya, tangkal kelapa netika cayu dewaganana ya, dileut nalika hanaan karasa nyerep nya kana tikoro ya, anu garing jadi baseuh nepi ka aduh nikmat kan lain menang melak maneh sok ikhwan fiddin upaya urang meser ya naon we nya dewegan ini meser tuangan leuteun hasil sahaya teh. Ayeuna kalapa-kalapa nu dibawa ka kota, dijual di jalan-jalan, cik melak saheula. Nya, kan lain melak urang, lain melak generasi urang ya. Bawa anu nu melakna mah geus teu arai. Tah jadi sebagai mulang tarima hayang si eta aki teh mere manfaat keur generasi. Jadi pesepuh oge aya manfaat aya ikhwan fillah biasa. Sirnu tiasa dilakukan kurang sadaya anak sok naon ya tancapkan tanya mana tempat pakarangan naon ya gitu bersihan-bersihan halaman imah atunya sapuan-sapuan gitu tah tong kalalotor gitu misalnya tur sesama pamidi emutan kurang sadaya nanya. Nah, jadi eta pangintennya jadi naon ulah dugika tadi sekali deunya umat Islam teh nyababkeun jadi model jadi contoh kelemahan keur anu sanesna kudu urang jadi teladan nya jadi contoh anu sanesna jadi kumaha kitu kunaon Allah atau Nabi Rasulullah netepkeun yang jamaah nu lumpat nu kabur tinu medan perang dikategorikeun dosa besar dosa ageng antaran tadi bisa nyebabkan timbulna ka kelemahan. Tak urang kedah jadi contoh nu sae keur masyarakat supaya manehna hayang nuturkeunnya kitu. Mun urang ahli pangaosan teh mungkin ya kahadean kan itu. Tapi pantes kan itu. Ieu mereka pangajian senal capit anu geus deplek teh gitu. Terus tarikas bajuna panginten kadang kekancing nage nanti iya teh sisirangan kan mereka masih buuk acak-acakan batu rek sepeun ka mah nya hayang ka masjid kumah di masjidna sorangan kadang kotor bau kan. Baju mati mana kamar itu? Rada jauh kamar itu. Kah itu tu mana? Cirinya kah itu tanya. Jatinama. Pas asup kamu si tarungi. Aduh ayat 20 mana? Dah mimbar tanya Allah. Ya. Ibu nak rek nyaman kumaha atunya? Asup kamu si tadi cocok. Video mah ambil. Ya. Ya. Cang tanya. Ini masih tanya no redup-redup gitunya. Jika klub malam ini remang-remang gitu ya itu cang gitu ya poekan gitu kotor ya. Nah, gak boleh ini ya kedah harus ya mungkin ya kesayan supaya batur teh tertarik konon masjid-masjid besarnya Salman Istiqomah ya gitu kan itu banyak anu sumping ke eta tempat bari jararau hanya sebatas sholat berjamaah misalnya karena nyaman masjidnya bersih
luas China seueur gamit. Ieu masjid teh keuleutik dukdak China eueuh bararau ah beki haroreang. Eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah ya. Jadi ieu kautamaan dzikir ya. Jadi macana sekedap teu butuh waktu 5 menit, hanya beberapa detik, hanya beberapa menit ya. Tapi manfaatna bisa ngahapus segala dosa. Kalebet dosa ageung. Padahal amalna cukup ringan, ukur maca astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Abdi istighfar ka Allah ka zat anu teh di pangeran wajib diibadahan kajaba mantenna, nu maha hirup, anu maha berdiri sendirinya, teu butuh kanu lain. Jeung abdi ge taubat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Cak mecan apa sok apalkeun. Sok apalkeun. Irama cana-cana bebas irama mangga. Saemutna eta mah nya rek bada salat, rek bada qobla salat bari ngantosan salat. Naon we awas kurang. Sabaraha kali cenah sakuatna we eta mah nya daya katangtosanna ti Nabi alaihi salatu wassalam. Apal meureunnya apal cang. Sok mecan apal gancang apal. Nah, hiji nu kadua aya deui kalimat istighfar. Seueur istighfar teh kalimat-kalimatnya. Tabakan ieu mah dikategorikeun sayyidul istighfar, rajana tuana istighfar. Jadi dina kecap-kecap istighfar teh ta ieu mah istighfar rajana, istighfar nu terbaik. Ya. Karena memang kahiji panjang. Kadua memang maknana wah luar biasa. Ya. Penyentuh sekali. Tadi diriwayatkan ku Imam Al-Bukhari sahih. Mangga seueur pilihannya. Istighfar teh seueur pilihan. Wa an Syaddad bin Ausin katampi ti Syaddad bin Aus radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna anin Nabi sallallahu alaihi wasallam katampi ti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala anjeunna ngadau. Sayyidul istighfari. Sayyid teh tuan penghulu. Rasul itu kan Sayyidul Mursalin, penghuluna, pamimpinna para rasul. Atak anu nampi nu tiasa mere syafaat dina poe kiamat kan rasul kana sayyid pamimpin. Sok sanajan panuntungan di akhir, tapi pamimpin para nabi. Ta istighfar ge aya pamimpinna, aya rajana, aya panglimana gitu nya. Naon teh antakula anjeun maca tapi dia ngawitanana. Silap kusimpring tadi pasian tandai. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min syari ma sona'tu abu'ulaka bini'matika alaya wa abu'ulaka bidambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tadi kayaknya Allahumma ya Allah anta rabbi sarira teh pangeran abdi pengakuannya sa pangeran urang ngurus urang teh Allah la ilaha illa anta tadi pangeran wajib disembah nu diibadahan illa anta kajaba salira. Tauhidnya khalaqtani salira geus nyiptakeun abdi. Oh, jadi urang diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Berarti makhluknya makhluk. Wa ana abduka. Abdi teh hamba salim. Urang teh hamba Allah. Nu ngaran hamba budak kan nya kudu taat ka majikanana. Urang berarti kudu siap taat ka nu nyiptakeun urang sadayana nyata Allah Subhanahu wa taala. Wa ana abdi ya Allah ala ahdika aya dina janji salira. Urang teh kan adin jeung wa'din hampir sama. Ala ahdika abdi teh ala ahdika aya dina janji salira. Maksudna tos ngadamel perjanjian sareng salira. Naon urang ngadamel perjanjian sareng Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini urang siap rek taat
ngalaksanakeun sagala parentah Allah. Eta janji urang. Ya. Janji urang katanya. Nah, jadi semua manusia itu berjanji hakikatna mah ka pangeranna, ka Allah Taala. Karena urang hambana berarti urang punya perjanjian kudu taat. Siga hiji budak pelayan ya. Karena anjeun budak hamba saya milik majikanana. Kan namina hamba saya mah boleh dijual. Kami aja sama dijual ke jama kan. Berarti maka si hamba saya itu jadi milik majikanana. Tah maka ge kesepakatan-kesepakatan teh naon perjanjian teh si hamba teh kudu daek taat tumut karena segala kahayang Tuhan. Tah urang ge sama. Kumargi urang teh milik Allah, nu nyiptakeun ge Allah. Urang kudu tumut taat kana parentah. Janji, jadi janji urang sareng Allah teh siap taat, siap iman benya. Jadi wahana ala ahdika wa wa'dika. Tapi ulah hari urang ulah salempangnya taatna urang ka Allah, imanna urang ka Allah, insyaallah kahadeanana, kamampatanna sanes kanggo Allah. Ami dunia banyak, ayah jama boga pelayan, boga karyawan, ya, karena ayah kesepakatannya, kudu nuturkeun, eta kan ngompatna keur dununganna. Tapi upami Allah gaduh hambana, eta urang sadayana misalnya, maka kamampatanna kesanes kanggo Allah, tapi kanggo jadi balas ku Allah Taala. Wa ana kaula abdi ala ahdika aya dina janji salira. Wa wa'dika abid saminya mastata'tu sakamampuan abdi ya Allah. Jadi orang ngalakukan hukum-hukum Allah, syariat Allah, parentah Allah sakamampuan Allah tenuntut kudu 100% samaksimal mungkin sakamampuan. Nah atuh lamun kudu sesuai jeung kahoyong Allah ideal 100% moal aya nu sang. Nah, komo lamun ayeuna jeung sunat-sunatna nya. Salat nu wajibna 5 waktu, sok nu sunatna. Ya hampir tiap waktu kan mun daek mah. Nu wajibna mah 17 rakaat nu sunatna. Bisa puluhan rakaat. Saum nu wajibna sabulan nu sunatna. Tiap minggu aya. Lebih umum kan sehari selang sekali. Zakat 2,5% nusunatna. Haji 1 kali nusunatna umroh. Oh, mun urang cek Allah teh kudu jeung sunatna teu meunang kaliwat sigana moal ayan anu salah biasanya matak mas. Tato Allah mah teu maksa sok dumasar kana kamampuanana. Kana kamampuan. Tapi ulah pura-pura nya mampu di teu mampu mampukeun. Urang teh bisa ieu teh ngan ah cenah ceuk nu nitahna ge samampuhna we kitu. Padahal mampu keneh. Tak ulah. Ya. Eta jadi ieu pengakuannya yang urang teh hakikatna tos ngadamel janji ka Allah Taala siap taat tapi mastatatu sakamampuanna. Iya, pan urang di luar kamampuan mah teu jadi tuntutan. A'udzu abdi nyalinungkeun diri bika kasalira min syari tinu kagorengan masonatu naon rupa naon rupi anu dipidamel ku abdi. Urang nyalinungkeun dirinya minta perlindungan ka Allah Subhanahu wa taala tinu sagala amal anu goreng, amal maksiat, amal syirik atau amal bid'ah anu teu dicontohkeun ku nabi nya. Urang nyalinungkeun diri tinu sagala kagorengan. Jadi artinya memang di dunia teh aya kagorengan. Aya kamaksiat. Tah urang nyalinungkeun diri, kasah nyalinungkeun dirina ka Allah Subhanahu wa taala min syarima sonatu segala rupi dipidamel ku abdi. Jadi saksanaos Allah nyiptakeun kagorengan tapi dah nu ngalakukeun kagorengan mah jelema sanes Allah Subhanahu
kita. So kemaksiatan. Ya. Allah itu gampang bisa ngahilang-ngalengitkeun kemaksiatannya. Tapi kan sebagai ujian manusianya ku nafsuna hawa dunyana tingginya. Teu leuweh we geuningnya. Geus teu aya daya, geus teu aya upaya, kadang geus eueuh tanaga oge. Masih keneh we. Kan kuduna mah ikhwan fiddin, pami urang niswa geus 40 kaluhurnya, geus mulai kan, mulai itu fisik menjadi lemah, tanda-tanda kelemahan teh daratang, rambut mulai bodas, waos mulai arorompong sapalinya, tuur mulai ngageter lamun kanunanjak saeutik teh. Itu kan tanda, oh berarti mualilate teh urang teh bakal mulang. Manyarek ieu wae hirup teh anger wae nya ngumbar nafsu, ngumbar kahayang, karesep. Urang teh sakeudeung ieu teh bakal mulang ka Allah. Ah, ayeuna keur nu mikir mah kan, oh ieu teh tanda urang teh ulah motah teuing geus hirup teh. Bae mah keur ngora motah nya. Ena mah teu kaup motah. Aduh cangkeng nyeri euy. Oh berarti wayahna ayeuna mah balikeun arahna nya kudu loba ka masjid. Barama dahar teh sagala dituang nya. Ana mah tekop manginula da seutik. Aduh mules nya kitu kan. Nyeri patuangan. Robating amis. Aduh. Itu tanda, tanda ya urang. Oh berarti urang teh meureun kudu aya perubahan tina kahirupan. Geus eureunan kurangan dahar. Berarti pami urang kirang tua, engkena kirang kulemna. Baheula kan loba dahar loba sari. Loba ulin deui. Berarti pami kirang makan, ya tenaga teh kurang. Berarti tenaga keur ulin. Gitu. Keur nutup paradoge teh kurang. Berarti gunakeun kenaon keur seker akhirat. Ya Allah mah narima we. Sok sanajan keur akhirat mah nya geus kurang cek Allah teh sia mah kakarat akhirat. Nah, sesana nya nya dipikir-pikir mah da para ibu saderanya. Urang teh eueuh ka era sebenarnya. Sok ibu ena rajin ngaos ka dieu usia sabaraha? Dua genep, genep dua. Cok, abi naros, kok ibu rajin ngaos. Ayo rajin ya gitu ta. Itu usia sabaraha? Di atas 40 punya. Ya. Di atas 40 kan. Urangnya da keur usia 22 amanya. Ya. Dua genep, lain genep dua, dua genep. Komo 17 punya. Da loba kene ulina teh. Eta pangindanya sik Allah teh urang mere nikmat cenanya mere kahirupan tapi taat kaula taat ka aing sik Allah teh geus kolot teu balik maneh jelema. Bener bener oge dipikir-pikir mana ya laras oge tapi kan bae Allah mah siap lah Allah mah nampi keneh sok kan bae nya geus kolot oge okay, gitu nya. Sigana lamun Allah teu mere kakolotan ikam kitu. Mata hiji obat bunya kan setiap penyakit aya ubarna. Aya hiji penyakit teu aya ubarna. Naon cik? Kakolotan. Kolot mah mulai ubarna, Bu. Kenapa? Karena lamun kolot aya ubarna, jalma bisa ngora wae babalik pikir mah. Daek ka masjid mah. Nu geus kolot ge loba keneh nu teu ka masjid nya. Supono kumaha dibere ngora tulu jelema. Tapa maya tanda puntenya tanda ketuanya diri urang teh tong di sumput-sumput. Urang misalnya tanda rambut bodas supaya teu kaciri bodas we gundulan we kan gitu. Cik simkuring mah entong antepkeun we supaya nalika urang ngaca teh ih geuning urang teh tos kolot. Oh berarti urang kedah robah kahirupan. Ibu pami geus kararempot pipi tong diwedakan. Tong di make up
di Boroman, di Konengan, Beureumnya. Beureum biasa namanya. Hejoan itu apa? Nah, itu. Bulu mata eueuhan gitu hoyong kaciri siga badai. Oh, ditempelan entong Bu antep keneh saya. Supaya pas orang ngaca teh sadar diri. Kayak gitu mah di make up ka salon unggal bulan. Kuku nepi ka di wah. Medikure na medikure. Ya. Artina moal sadar-sadar ikhwan fillah. Tak antep keneh saya na, kaji biaya murah teu loba duit nu kaluar. Kadua orang oh berarti geus kolot. Kedah didinya aya upaya keur babalik pikir oh ya geus lah ayeuna mah da kitu-kitu keneh. Matak sore Imam Nawawinya pernah kan ada pembahasan Riyadhus Shalihin orang-orang Madinah di zaman anjeuna abad kagenep 600 Hijriah upami usia 40 tahun itu sudah meninggalkan dunia, maksudnya ya didelegasikeun lah pengusaha pedagang itunya itu didelegasikan. Anjeuna mah nampi beres ya. Mereka mengkonsentrasikan hirup di masjid. Maksudnya lebih banyak di masjid gitu ya. Kenapa 40 tahun? Karena usia 40 itu adalah usia awal. Awal etanya. Awal menujunya tua lah. Terasa perubahan-perubahan teh signifikan. Makanya Nabi diangkat jadi Nabi usia seberapa? Sudah matang pola pikir. Tak Nabi tas 40 tahun ku teu usaha Nabi. Jadi Nabi, tapi pintar teu usaha oge okay, kan gitu. Ngahasilkeun kene. Ari urang cara pausaha mun teu usaha, usaha ge teu hasil-hasil. Tamat tak dide kedah bisa ngamanage hirup teh ge nya. Kumaha carana sangkan pas usia tua teh nya urang masih bisa ngamampaatkeun pangintenya. Tersanaus teu usaha tapi urang teu ngagantungkeun hirup kana usaha. Maksudna fokusna ka akhirat harus lebih tajam deui ibunya tibatan waktu satajam. Raskeun abu ula ka abdi ngaku, ya Allah. Abdi rumaos, abdi ngaku laka ka salira binikmatika kana nikmat salira alaya nu dihaturkeun ka abdi. Jadi abdi mengakui yang segala sajumlah kanikmatan teh ti salira ya Allah. Abu ulaka binikmatika alaya. Abdi mengakui yang nikmat nu dihaturkeun ka abdi teh laka sadayana tisalira. Nikmat hirup, nikmat sehat, nikmat barang tua, wah nikmat sagala ti Allah Subhanahu wa taala sanes ti urang. Wa abu ulaka jeung abdi ge mengakui laka kasalira bidzanbi kana dosa abdi. Abdi ge mengakui rumaos abdi seur dosa. Nikmat mah seueur tapi lain ku syukur kadon ku kufurnya tapak tadang sareng takabur. Faghfir li maka hapunten dosa abdi fa innahu maka saestuna la yaghfiru teu aya nu baris ngahapunten adzunuba kana dosa-dosa illa anta kajaba salih. Tah dugi ka dina. Tah eta sayidul sifat. Jadi intina pengakuannya, pengakuan urang sadayana ka Allah, Allah tos seueur mapari nikmat ka urang, tapi teu weleh urang ngalakukeun dosa. Tapi Allah mah da jembar panghampura matak fagfirli. Ya Allah, apunten samudaya kalepatan abdi. Tah saur Nabi naon kautamana? Qala Nabi ngadau. Wa man qalaha sahjama nu maca ieu istighfar nu tadi ti Allahumma nya Allahumma anta rabbi jeung sajabina minan nahar dina waktos siang. Ini pami di waktosna siang enjing-enjing atau tengah dinten pokona mah siang teu enjing-enjing di ka sore mah ngawairaha di aos. Cek bada subuh tadi kan lebet siang. Rek sonten, rek tengah. Mungkinan bari boga keyakinan biha kana eta istighfar. Benar. Jadi urang yakinnya yang dosa urang teh dihampura ku Allah gitu lah. Yakin urang teh loba dosa, yakin yang Allah teh nurunkeun mang pirang-pirang nikmat ka urang, tapi memang rumaos. Sajabi teh eta ge urang seur kufurna gitu ka Allah taala.
yakin yang orang tetos ngadamal perjanjian sareng Allah Subhanahu wa taala. Ya, rek siap taat, ya. Yakin urang teh seueur kaawonan, ya. Yakin. Jadi harus diyakini kebenaran. Famata min yaumihi. Terus manehna maot dina poe eta. Qobla an yumsia saencan waktu sonten, maksudna dia bangos enjing-enjing siangna maot. Bahwa min ahlil jannah. Maka manehna bakal diasupkeun jadi pangeusi surga. Tinggal ya. Dipastikeun asup ka surga. Pamé diwak diaos ya enjing-enjing nya maksudna. Terus maot geletuh sancan waktu sore. Ya. Masuk saking ku cepatna pasti jadi pangeusi surga. Wa man qalaha minal lail. Sing sajama dibacana dina waktu peuting. Peuting teh ti magrib. Teh magrib bisa ini atau pada sholat malam. Wahwa mukinun bari manehna yakin biha kana ieu istighfar. Pamata qobla an yusbiha. Terus maot saancan subuh. Bahwa min ahlil jannah. Maka manehna bakal jadi pangeusi sawarga. Rawahul Bukhari hadis riwayat Imam. Tah ieu anu disebut saidul istighfar teh karena naon? Lantaran amalanna bisa nembus ke surga. Tak awasnya kita marek siang atau bang menginya bari diresapi dihayati ya. Tak kaituna buktikan dinu ama perbuatan ya. Panjang cina bausnya yang ngerasa jamat ya. Ngeran pemimpin mah nyawena kudu rada beda jeung prajuritnya. Duh rada panjang cenah. Insyaallah diapalkeun mah apal cenah. Ya. Jadi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'ahdika mustata'tu. A'udzu bika min syarri ma sanatu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba. Salajengna aya deui beristighfar setelah salat wajib. Jadi mun pami urang merhatoskeunnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadi pam istighfar teh ya sabada salat wajib teh Nabi sok istighfar. Cikene salat istighfar deui nya heuh bisi nalika salat teh aya caliweura aya malaweungna diistighfar. Digis tiba. Wan Saubana katampi ti Sauban radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeuna kala sasauran kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabuktosan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida di mana insurafa rengse min salati tinu salatna istighfarullah salasan anjeuna istighfar ka Allah tilu kali. Di pamitos rengse salat wajib Rasulullah istighfar tilu kali. Nah, terus mau istighfar waqala terus anjeuna maos Allahumma antas salam wa minkas salam tabarokta ya dzal jalali wal ikram. Qila lil Auza'i, kalangkungnya terjemahna gayanya. Kaburu saya pernah makan. Qila ditaros Imam Al Auza'i. Imam Auza'i teh sawa huwa ahadur ruwatihi anjeuna salah sayuas rawi ieu hadis. Kan hadis dugi ka urang teh nya ti nabi ya. Itu teu langsung kan, itu ada beberapa tahapan-tahapan jalur-jalurnya ti nabi ka sahabat tabiin tabiut tabiin tuh kan aya ta Imam Al-Auza'i selesai geus rawi tinu ieu hadis anjeunna kategori tabiut tabiin ya, pamit telepatna tabiut tabiin ya. Bahwa ahadur wati anjeuna salasaya rawina rawina ditaros kaifal istighfar kumaha cenah maca istighfar nate ya Imam panya teh ngariwayatkeun ieu hadis ditaros kumaha cenah maos istighfar nate yaqulu maka anjeuna ngawalar kieu cenah astagfirullah astag tosé sakit astagfirullah kan berarti kitu dua kali kan astagfirullah astagfirullah astag
syukur Allah. Tuh 10 kali gampang. Tuh kudu panjang. Nyata langsung dicontohanku saha ku Imam Al-Auza'i. 3 kali kan astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Terus diteraskan ku Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikrar. Nah, terus sanes kan terus mau tasbihnya. Subhanallah. Subhanallah. Seberapa kali? 33 kali. Ulah kieu subhanallah 33 kali. Alhamdulillah. Aduh entong. Baca maksud tadi. Terus Allahu Allahu Akbar 33 kali. Berarti seberapa? 88. Kagok cenah sampurnakeun 100 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tas ditutup ku Allahumma la mani'a. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata wala yang fa'udha jaddi min kajim. Taita dikir sabada sholat wajib. Masing-masing sok baraca dari ajar sorangan dipimpin wajib. Dengan segar daya itu ngaji dengan 10-an tahun sok dikir masing-masing. Tangis gitu ngadoa. Rek maca sholawat saya kan sesuatu lah. Rek ngadoa tanya Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barokta ala Ibrahim. Terus orang ngadoa doa naon naon eta masuk sok hayang orang sadayana. Reku bahasa Arab langkung saya atau aku bahasa orang aduh adilinya mesti dinya mereka maca de istighfar Allahumma anta rabbi mangga. Nah, jadi ieu pangintenya Rasulullah sabada salat wajibnya maos istighfar tas maos Allahumma antas salam Allahumma anta salira assalam ya zat maha penyelamat ya. Jadi kan sifat teh assalam yang memberikan keselamatan. Tak pamie kecak assalamualaikum itu aya nu nafsirkeun. Assalam dinyate Allah. Jadi Allah assalam nu mere keselamatan teh alaikum selalu menyertai aranjeun. Aya nafsirkeun kitu. Jadi salamnya teh atawa teh sifat Allah assalamualaikum. Mudah-mudahan Allah senantiasa penyelamat gitu kan selalu menyertai anda gitu kan ayo nafsirkan gitu wa minka jeung ti salira assalam keselamatan oh keselamatan bisa lain ti jami tapi ti Allah subhanahu wa taala tabarakta salila maha barokah maha sae ya dal jalal ye zat anu ngagaduhan kamuliaan keagungan jalalnya kujim pami kuzim zalal dijalike pami zalal tergelincir ditajong ya ustaz zalal upayana ditajong wae ya ustaz zalal kan diurang kuzim jim jal jalal pami nyeratna kuzai zalal loba tergelincir ditajong dijalike tak diurang tak Zalaluddin Rahmat Kuzai ati jalika wae teh eta mah pinter-pinter oge wal ikram oge kamu liya kamu liya jadi eta ikhwan fillah rahimakumullah jadi doa-doa anu kurang daun sudah sanajan pondok dari ti nabi mah nya tara paranjang tapi lamun dini tenan da aduh eta luar biasa teh manana teh nya luar biasa. Sanajan kalimat-kalimat teh, karena Nabi mah kan dawahi waktu langsung ti Allah. Beda jeung urang nyeun sorangan dikir teh nya siga alus padahal mah cantang. Cacang. Tetep pangitanya jadi istighfar teh aya astagfirullah, anu rada panjang astagfirullah alladzi la ilaha illahu al hayyum qayyum wa atubu ilaihi. Aya nu sayyid Allahumma anta Rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu
Abu ulaka bi ni'matika alayya wa abu ulaka bi dambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Apalahnya apa siap ngapakeun. Ya, biasa, biasa. Jadi Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Biasa. Ya. Nabi kan 100 kalinya. Ya. Diseur ini kalimat-kalimat seueur biasanya. Ana nambihan tah nambihan PR-nya. Ya, rebo payun ditaros aya patarosan ujian bae nya. Nu kengeng kekengeng naonnya? Timbel. Kuna memang kali-kali mah kedah iya aya namanya apresiasinya. Apresiasi lah. Ya ya door prize-nya gitu. Ya voucher lah. Voucher menginap di Bali 1 minggu lah gitu nya. Tong kago kae ngalamun. Ya. Ya mah kudu aya voucher-nya gitu. Jadi supaya semangat gitu, semangat. Ya mudah-mudahan kaimutannya gitu. Ya, tentunya voucher kafe cemat gitu ya, belanja ya 200.000 misalnya gitu, voucher ya. Karena bisa menghafal Sayyidul Istighfar ya gitu, voucher kayak gitu. Yang kedayanya reward-reward semangat semangat. Kalau wae mere semangat ka urang ieu surga atau baca ka surga menya urang teu mere amin gitu. Tapi saya cacan kanusannya suka lebih helai tapi. Mual kita ngeri. Ya mudah-mudahan lah suatu saat mah pengawasan deh supaya tidak jenuh. Aya rewardnya, aya apresiasi pangintanya. Kayak dia muta, naon pangintanya. Nah kengeng gelas, gelas malu bating, cina usaha di bumi mah. Ya. Eta pangintan para ibu sadayana, para bapak, gitu hilap. Biasa kadu gitu, mudah-mudahannya kalimah-kalimah talafat-lafat istighfar nembe diuningakeun nya tiasa kurang kahafal kaamalkeun oge tiasa mere pangaruhnya luar biasa karena kahirupan urang sadidikeun. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.